Sholli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yasar. Masahkan diri ke Allah, teluput tina maca sholawat. Sayyidina Muhammadinil Muhtar wa alihil atar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Para hadirin, eta raja teh kagungan putra istri. Hai jenenganana Aisyah, eta budak teh geulis gidi geringit lengkah perak, keupatna manis singkar tip, cek nu bohong teh mah pipina ge metak ti soledad kutu ti jalikeuh tuma. Ieu si raja teh kagungan putra hiji-hijina Aisyah. Para hadirin kudodeh kunyaah ibu ramana katuang putra. Sareng nadeui ieu urang kalih teh nyantri. Teu wani ninggalkeun urusan ibadah sanajan alit kene. Tata krama sopan santun ka ibu rama rapi. Manusia ku sebab aya didikan agama. Neng, saur ibu neng, kuas ibu lamun nenyo anjeun. Kermah ibu teh kagungan putra hiji-hijina. Katamah maneh teh ya Allah, pilucuun. Naos atu daek ibadah teka kantun. Tata krama sopan santun ka ibu rama. Alhamdulillah. Pala hadirin, ibu ramana anu sami deudeuh ka Aisyah. Berang peuting pala saderek ieu murang kalih teh ya Allah ditatap diusap. Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa bapa, kajadian ibuna teu damang repot. Barang kajadian ibuna teu damang repot, pala saderek maklum raja teras we disareatan di lanongan rupa-rupa lanong. Ieu Aisyah geus bingung, ibu ya Allah ya Robi, ibu teu damang repot. Aisyah nangis abik sarang sahabu. Ibuna Aisyah sing sobar sing tawakal ka Allah. Ibu gelarna di dunya dihirupan ku Allah. Sanaos ibu nepi ka maotna, ieu teh dimaotkeun ku Allah. Dahay urang mah teu daya teu upaya, anging Allah anu kagungan neng. Pala hadirin, ibu nanyangkin repot. Aisyah lih-lihan berang peuting ningali raraga ibuna parantos masya Allah pak, sangat mengkhawatirkan. Ramana geus bingung, kumaha akhirna pak, ringkasna ieu riwayat. Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa, ibuna pupus dipunut kunu kagungan. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Pala saderek ieu Aisyah geus daya-daya sama sakali ningali ibuna parantos pupus. Ramana toh kitu keneh pak, ningali putra sareng pun bojo parantos maot. Sajabati ngadua ka Allah muga-muga Gusti ieu pun bojo ditarima iman Islamna. Aisyah kitu keneh.
tapi ku ayana anak pinuh kudidikan agama. Sajroning nalangsa tetep ngaos pak. Tinarupa babacaan eta simurang kalih dihadiahkeun ka ibuna. Sangkan ibuna teh meunang pangampura ti Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, parantos repeh rapih ibuna. Tinggal Aisyah pak kociak dengek dina manahna. Dedeh teuing geulis saur ramana. Sabulan, dua bulan, tilu bulan, ieu ramana henteu aya karep kagungan deui bojo. Sebabnya kanu jadi anak. Sagalana dikuringan ku Aisyah we ramana teh. Barang parantos tilu taun lamina bapa. Ieu si ramana teh lelengohan bae. Teu aya tujuan kana kagungan deui bojo. Aisyah memeh bobo ka ramana teh kieu, Pak. Pan apa teh anom kene? Wayahna we apa teh kedah kagungan deui bojo? Sugan we nyaahkeun ka abdi. Dedeh teuing ieu anak Aisyah unggal rek bobo. Nasehat bae ka ramana piwarang kagungan bojo. Ai basana ramana adu geulis dedeh teuing ari bapa teu aya hasrat kagungan deui bojo. Kekeuh Aisyah pa abapa teh anom kene. Abdi mah senang dunya akhirat bunga anu amarwa kasuta lamun bapa kagungan deui bojo. Kulantaran pok sore pok isuk Aisyah kekeuh kudu nikah deui pa. Kapaksa ramana teh milali hiji istri. Kulantaran dorongan tinu jadi anak. Ngan dipikir kuraja aing teh boga anak, tetep aing teh kudu boga pamajikan kanu boga anak deui. Sebab supaya nyaaheun. Lamun aing mawa hiji pamajikan aing boga anak hiji cocok jadi dua. Jadi henteu pasirikan pada-pada mawa anak. Alhamdulillah pak, anak buah raja istiar hiji awewe menang hiji ranak. Lumayan putrana hiji awewe deui. Jenenganana putrana teh Nyi Siti Sahanak. Itu mah Aisyah istri deui pak. Alhamdulillah pikiran raja cocok. Tiditu nyanak putra, tidi nyanak putra. Kajadian pertikahan pak beres. Alhamdulillah repeh rapi. Dedeh nyaah ibuna anu engal nyaah ka Aisyah. Ramana kitu keneh kasaanah oge nyaaheun. Tah para hadirin lami jeung lami, sasasih dua sasih dedeh cintanya. Ibuna sareng bapana atuh cinta wae da bubuhan panganten baru. Barang sataun dua taun pak, katilu tauna ieu raja teh aya angkiran ti luar negeri. Kapaksa si raja teh nyumponan kana undangan. Geulis Aisyah, ieu bapa teh aya undangan, wayahna anjeun sareng ibu. Ngan bapa moal lami, paling lami ge genep sasih, tujuh sasih. Sae cana pada kawajiban. Kumaha geulis dikantun yeuh ku bapa.
Kang, ulah rempan, ulah bingung, putra dua sikikeun abdi nu ngageroh. Mangawe pada angkat. Akhirna berangkat si Raja. Berangkat si Raja tinggal Aisyah we jeung saanah sareng ibuna. Sajabat ti dinya para sadereh. Pembantu-pembantu raja mah biasa we seueur. Pikiran saana harta kakayaan moal kamiliku aing lamun si Aisyah hirup keneh di dunia. Bu, aya naon sana? Ibu kedah gaduh emutan, Bu. Lamun si Aisyah langgeng hirupna di dunia, Bu, ia harta kakayaan moal jatuh ka urang. Biasana ge jatuh ka anak. Sakabagianna ge urang saeutik. Ai kitu kumaha pikiran manuh? Ieu harta kakayaan supaya jatuh ka urang, Bu, urang teangan jalana ieu Aisyah kumaha bae jalana? Timur pikiran hasus. Yang ieu Aisyah teh, Bu, terus serang we abdi nyimpen artos tengari. Dipitnah rupa-rupa fitnah sadere. Nomor kahiji aya pamenggat norek nganjang ka abdi jadi bogohun ka Aisyah. Aturan maeta pamegat ka abdi bogohonana lantaran aya si Aisyah jadi bogohon ka si Aisyah. Tengena. Jadi denge ku ibuna pak. Unggal penting ieu saanah laporan ka ibuna kitu bae. Aya nama kieu we Bu, urang peres we tanagana si Aisyah lah bapana teu aya. Aya nama ieu babu-babu lah kena damal kena kena manehna. Tuman pala sadere timul hiana, timul hasud. Anu akhirna babu pala sadere teu kenging damel anu biasa ngubah piring itu ieu dieureunkeun. Aisyah nu kudu bertanggung jawab, Pak. Cek Aisyah, Bu, panabdi mah carang damel ti alit oge ulah ngomong sia teh anak naon kitu. Mulain, Pak. Anu biasana Aisyah tara damel ayeuna mah damel, Pak. Tah dijieun-jieun, Pak, kajahatan ieu si Aminah macam-macam. Anu akhirna kumaha pala sadere? Anu akhirna nyieun reka pedaya, reka akal pedaya pinter. Hiji benda ibuna hilang, Pak. Padahal ku saana, tapi laporan ti saana ku Aisyah. Kumaha tindakan ibuna terjadi Aisyah diteungeulan, Pak. Cek Aisyah, Bu, abdi mah teu nampi. Alah, pokona mah sia teh barang bapa sia eueuh teh jadi jahat, teu bener. Aisyah sumpah ka pangeran, Bu, bujeng-bujeng abdi wantun nyana. Alah, cek Aminah moal aya nu mali ngaku mentak pinuh pangbuyan. Memangna ieu teh harta kakayaan maneh? Mesing bener maneh teh bapa maneh loba harta kakayaanana tapi ieu mah pan lain harta kakayaan bapa maneh. Waduh rupa-rupa pala sadaya. Aisyah manahna ngejerit. Emut bae ka ibuna nu parantos mulih. Dedeh teuing ngadu ibu abdi sangsara bapa teu aya ibu parantos ngantunkeun. Tayeuh kajahatan timul, Pak. Anu akhirna Aisyah, Pak, sare oge teu kenging di kamar.
di dapur. Menang gebukan sagala aisah nepi ka bijil getih. Pangaruh-pangaruh anakna. Sebab pikiran eta saana jeung ilung terena moal jatoh kakayaan ieu bapana lamun si Aisyah hirup keneh. Para saderek Aisyah meunang neungeulan. Ngaligur di dapur. Dipasihan dahar gengah teu mah diaduk jeung lebu. Nah, Gusti muga ngahampura dosa. Gusti muga netepkeun kana iman Islam abdi, Gusti muga masihan kakiatan. Ngabangingi kue Pak Aisyah teh sedih. Bu, muga ibu dihampura dosa ibu. Abdinya kitu keneh, muga Gusti nangtayungan. Kumaha kajadian inung terena jeung saanak Pak? Anu cek nafsu manehanana ieu harta kakayaan teh bakal beunang. Badami jeung saanak Bu. Urang panggil tukang peuncit teh Bu. Kumaha akalna? Urang kulian we sabaraha daekeunana? Panggil logojo tukang potong Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangka di dae kulima memaehan mah. Oh, mamang mah biasa maehan mah. Sabaraha buruhanana kira-kira napa? Pokona beres. Pokona beres. Asal paehan eta budak. Jahat mah kitu pan. Di mana Bu jalmina? Di dapur. Jam 12 maneh kudu datang, panto moal ditulakannya. Jadi cenah pula. Sahdunya teh kitu lamun eueuh didikan agama manusia lolos teh kitu timul kajahatan. Eta Aisyah keur ngabangingik nangis. Telami datang tukang pencit asup ka dapur. Neng, keur naon Bapak? Abdi nuju sangsara Pak. Saha ieu Bapak teh? Ah, mamang geus ngeulih. Hay mamang manguping we suanten anjeun teh sedih. Nah, kunaon anjeun teh? Ieu cenah Bapak, abdi mah geus kieu nasib panginten. Sangsara pun Bapak nuju teu aya. Ku ilung oge digalakan, ku dulur oge digalakan. Neng, kumaha lamun ngiring sarang Bapak? Duh Pak, kamana? Urang kamana we? Eta Aisyah bungah anu taya hinggana. Aya nu rek ngajak initnya Bapak abi tulungan. Sebab abi lamun kieu wae bisa dipaehan ku inung abdi. Wayahna abdi tulungan hoyong ngiring sarang Bapak. Yuk gelis berangkat jam 12. Si horeng eta jelema lain naik nulungan. Rek binasa ka Aisyah menang parentah ti inung terena. Eta golok geus meunang asah Aisyah dibawa nete-nete panurung sit mapai-mapai pancaniti. Pak, abdi bade dicanak ka mana Pak? Hayu erne beusi ka panggih ku inung maneh urang sing rada jauh. Barang berai berang paparantos aya di leuweung. Geuning di leuweung Pak, tah di dieu mah moal ka panggih ne. Gelis dahai Bapak mah perintah ti inung anjeun. Sabalisna ieu Bapak lain naik nulungan ka anjeun, Bapak teh ngeman perintah. Perintah naon Pak? Tugas Bapak naik maehan anjeun. Ya Allah ya Rabbi, dedeh teuing
tersangka bapak tepa bisa ngarayuna ka abdi. Abdi madalah dikumahakeun ka hiji budak jeung istri di leuweung anu sakieu poharana lumpat abdi lumpat ka mana eta mah sadaya-daya bapa. Pala saderek dilugaikeun golok mah. Aisyah ngejerit maratan langit ningali geus ngulangkeun golok. Kulantaran logojo henteu tega ka ai kana bayaran hayang mencip budak teu tega. Pala saderek tega eta logojo ku sebab hayang meunang bayaran dicekel pananganana dua-duanana bariek dipotongkeun ku golok. Samet ieu dua-duanana. Ngajerit Aisyah setengah paeh dileuweung. Eta budak teh meni jujumpalit tanpa eta leungeuna duanana dibuntungkeun ku eta logojo. Logojo kabur balik. Ibu, ibu, satengah edan Aisyah dileuweung. Banget ku nyeri saderek tina labah siku dua-duanana dipotongkeun, dibawa ku logojo. Teka caritakeun Aisyah datang logojo laporan Gusti nyangakeun sajabat ti dipencit ku abdi eta budak yeuh pananganana kangge saksi dicana. Aduh bener mah tah buruhanana syukur mah bener dipencit beres meunang bayaran. Tinggal Aisyah koceak dengek kaayaan di leuweung. Kokoronangan pak leungeun buntung nek barang dahar hesek ye hesek. Eta Aisyah tadi namanahna ngear bae maca sholawat manehan Allahumma salli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atir yaqil agyar wa miftahi babil yasar. Masahkeun diri ka Allah teluput dina maca shalawat. Sayyidina Muhammadinil Muhtar walihil Aqam wa ashabihil Ahyar adadani amilahi wa ibtuli. Barang daharna pupucukan pak tatangkalan teh dipelendongkeun kitu we tah da buntu dipelendongkeun ka anak sakara digayeman ku Siti Aisyah. Tiga geus norela ku pamitraya kulit taragagang. Teu kacaritakeun Aisyah nu sangsara ramana mulih di luar negeri. Oleh-oleh kangge Aisyah lain sarupa dua rupa deudeuh teuing bapa kana jadi anak. Parang datang ka imah paeuweuh deui nu ditanyakeun neng mana Aisyah. Pinter ilung terena segruk ceurik. Kunaon make ceurik? Ya Aisyah kamana? Bapanya na oleh-oleh pikeun anjeunna. Tah. Eta mah sadaya-daya ceuk ibuna. Kanyaah abdi cukup sanajan lain ka anak sorangan. Si Aisyah teh terus serangkan leungit teu aya. Perhiasan abdi sadayana tina permata berlian dicanak kabur ku Aisyah. Wallahu alam kamana. Masya Allah pak. Jadi Aisyah kabur, kabur. Anu kanyataan Aisyah saya perhiasan abdi sadayana dicanak ku Aisyah.
eta mah sadaya-daya. Da putra-putra akang eta mah abdi teh nyusul-nyusul ka mana dugi ka poe ieu teu aya kabar kumaha-kumaha. Dipilari teras-rasan tetep teu aya. Paladirin ieu mana iwati nyegruk nangis, Aisyahna teu sangka maneh boga tekad nepi ka lebah kitu. Aika hayang bapa air resep kana pakaian kolot mah terus serang we pentang. Nya kang ka hayang abdi teh kitu. Da lamun disuhunkeun mah sadayana jadi pasihkeun pokna teh. Jahat pinter cacahanana pak. Jadi ramana teh ngabangingin kangen bae ieu ka Aisyah tehna akhlakna goreng Aisyah. Terumasa maneh geus teu boga hinung, masyaallah. Teu nyaho Aisyah mah pakeur ngap-ngap bagi leuweung. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yaqin agyan wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin Muhtar wali Al-Fatihah wa ashabihi ajar agadani amilahi wa ikhtuli bakok-bakok ke melenong-melenong gentang kaletik taharna tepu pucukan we. Teka caritakeun Aisyah nu sangsara di leuweung pak kacaritakeun aya raja deui kagungan putra hiji-hijina pamegat jenenganana teh Sucisna saurup bapana teh kasep majeuhna maneh boga pamajikan ah can hoyong pak resep keneh leuweungan we cenah abdi. Eta Sutisna teh nyabrang ngalalana di leuweung bae manehanna. Aya manuk-manuk di bedil, aya bagong-bagong ditembak ku Sutisna keur ngalalana niiskeun pikir ka leuweung. Marang hanyat ka hiji leuweung ieu Sutisna kaget nit nenyo anu keur kakarayapan. Diawaskeun ku Sutisna direken ieu bagong da lain. Ditenyo apakah ieu anjing, anjing lain. Kokoronangan pang, air rambutna panjang. Wah, cek Sutisna ieu nu disebut kuntilanak moal salah. Buarang nek ditembak ku Sutisna atawa nek dijamparin pak ngajerit. Pak abdi manusia barang disampeurkeun teh ya Allah leres manusia gelis saha maneh ngaran Aisyah kunaon ieu panangan maneh ah geus kieu we cenah Gusti hideung awah-awah. Kulantaran Sutisna pak pinuh ku didikan agama ngabogaan rasa deudeuh jeung nyaha gelis kumaha lamun ilu ka nagara bapa ulahi ganing ka nagara ka lautan mana ge abdi mangiring pak dicana ku Sutisna eta Sutisna teh balik pebedi lain mawa manuk lain mawa bagong mawa naon mawa budak buntung leungeun ibu ramana kabeh kaget ti Sutisna mamawa hiji murang kali budak awewe eueuh leungeun bu ya Allah kaset ieu teh saha deudeuh teuing bu abdi sapanjang jalan teliren-liren ngucurkeun cipanon banget ku sedih ka ieu murang kali ibu wayahna we rawatan ya Allah ya Rabbi kase ulahi ganing sifat manusia ibu mah ya
manusia gelis sahangaran Aisyah. Pai hirup jeung ibu di dieunye, alhamdulillah Aisyah dirawatan. Tukang ngisangan aya 16. Lamun dahar tukang ngahuapan kurang leuwih 30 mah aya. Waduh, malu meraja atunya. Spesial anu tos mandi makean baju aya geus manehna buntung pan. Tukang nyampingan lain deui. Tangan lain deui, tukang wadakan lain deui, tukang ngalipan. Benernya. Waduh. Anu akhirna Aisyah teh beuki geulis, da memangna geulis awakna lintuh ngan buntu. Pok deui ibu ramana, disna majehna maneh boga pamajikan. Hai basana tebu, abdi teu kersa kagungan bojo, terkecuali ibu. Lamun bener-bener ibu kekeh hayang boga minantu, abdi ulah ditikahkeun ka sasaha, ka Aisyah we nu meunang abdi. Ya Karim gelo, eta mah dulur. Ulah dipake ka bogo. Tisna, eta mah reken dulur nu sahanapeun. Tetiasa buku. Ngaran-ngaran ibu nikahkeun ka istri anu sanes abdi teu sangem, tapi lamun kadinya ulah geuning beurang peuting. Abis kitu. Kulantaran pala saderek sutisna keukeuh, kapaksa ditikahkeun ka Aisyah. Alhamdulillah, Pak. Barang sanggeusna ditikahkeun dulur, sabulan, dua bulan, tilu bulan maklum atuh istri jeung pamegat pucung hul. Sabulan. Barang sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, mah lima bulan. Genep bulan, tujuh bulan, dalapan bulan, salapan bulan, ieu Aisyah meninges nyentri. Benar. Pan kaum ibu ge kabeh rata-rata kitu, pan aye geus gede beuteung. Ditanyo ti hareup pos tentara nanangkeup tamur. Ditanyo ti tukang persis kalapa doyong. Tinggal salakina mah nu boga dosa nyerengit beti kajauhan. Bener, Bu? Takulah sok maido lalaki ka awewe. Awewe mariwo, digawe mah capek. Apanya awewe capek, coba-coba hayangnya. Komo geus kagungan putra mah. Gurinya udang awewe kamana lumpatna cincin. Tahau, ai lalaki, kana dompet ngebul. Udang garam nangkel. Awewe mangus bakbik, terus dorok-dok nyokot ceret, dorok-dok malajai muter terus. Malah lamun di lemur mah komo. Jaba nguruskeun anak, jaba lamun teu boga beas nutu, baheula mah jaman eueuh heuleur nutu, bener. Cenah awewe mah ripuh keur mangurusan anak, urusan salaki teu boga beas nutu deui. Keur mah teu beurang nutu awewe mah dipeuting katutu deui. Bener kitu. Kudu karunya ka awewe. Pala hadirin, barang beres pertikahan anu akhirna tepi kalabah bobot salapan sasi. Barang beres et lahir pala sadere putrana teh pamegat. Lalaki. Kumaha akhirna dulur? Teka caritakeun sutisna anu deudeuh ka pamajikan jeung ka anak. Ibu ramana raja oge kitu kakarak boga incu. Teka caritakeun pak Aisyah anu kagungan putra. Kacaritakeun ramana.
Ramana di eta nagara kaco balongpa. Riweuh kaayaan di eta nagara. Barang eueuh Aisyah ieu teh sagala puuh macam-macam lah kariweuh. Malah aya jadi peperangan hebat, aya nu nangtang perang rek ngarebut nagara. Bingung saderek. Ieu raja bingung taya hinggana. Ngaharepan peperangan geus ka barat ka timur, waduh balad-balad geus lain seutik nu korban. Keur mah inget ka anak, tatamah ngaharepan musuh nu kacida hebatna. Biasana raja pak sok minta bantuan ka mana bae. Jadi raja ieu datang surat nyuratan ka raja anu di ditu Ramana Sutisna teh. Dina suratna biasa we kuring minta bantuan. Lamun nepi ka hasil peperangan musuh nepi ka mundur bakal dipersen nagara sabeulah. Dipikeun ka kawasaan ka anjeun. Kasep, ieu aya surat kieu ieu. Kumaha atuh diraskeun urang baheula ngaharepan peperangan tetep menta tulung ka batur. Ayeuna ieu aya menta tulung, kumaha lamun maneh kira-kirana? Sangu sangem bae cenah pa. Ngan mihapew anak pamajikan abdi. Oh jadi maneh sejarek bela sanggup-sanggup. Para hadirin kajadian Sutisna dibon ka eta nagara. Kalayan wakca balakan neng akang lain kutesono di kantun heula mangga. Mangga bae. Sing berkah salamet. Sing laksana cita-cita berangkat Sutisna pak. Barang datang Sutisna ka eta nagara budak ngora anu kaset kagungan putra hiji eta saanak maning ngadadak sawedak sasipat meuli baju nupang alusna bogoh. Waduh, dulur pohara. Sambil ngaharepan musuh eta Sutisna asal peuting didongkapan ibuna bae. Ibuna saana mun bisa makasep ulah tiasa mulih deui ka nagara da ibu teh kagungan putra. Jeuk Sutisna lain naik ngadon boga pamajikan ka dia ogé. Anu penting musuh munur bu jeung abdi mapan kagungan bojo. Oh parantos kagungan bojo leres kasep sumuh ngan abdi teh bu terus terang we kagungan bojo teh teu jamak jeung batu kumaha kitu jang tu aya panangna dua-duanana bu kaget inung terere. Boga rasa inget sok sieun Aisyah teh teu dipaehan ku logojo. Oh kasep pun bojo teh teu aya pananganna teu aya bu dua-duanana. Apa ti kudra? Wallahu alam duka aya nu hianat duka kumaha. Ibuna teu bisa ngomong. Emotanana teu raraos sok sieun bojona teh Aisyah. Para hadirin sadaya barang geus aya nagara dina jalan aman pokona mah geus aman we lah ngancan aman bener Sutisna permisi bade muli bu abdi nyuhunkeun di widya sebab abdi geus inget ka anak pamajikan tos kagungan putra kasep parantos. Malih abdi angkat ka dieu teh nembe 40 dinten. Ku
kumaha sauraja Asep ulah wakamuli tetep moal dipasihkeun. Kumaha lamun musuh daratang deui? Wayahna dua sasih deui mah. Lamun bener maneh inget ka anak pamajikan, leuwih hade urang kiriman oleh-oleh bae. Bade ngiriman angean, bade ngiriman naon? Urang utus bala tentara ti dieu. Anjeun mah ulah wakamuli. Kaputusan musyawarah sutisna teu jadi muli ngan ukur nek ngintunan oleh anu diutus pala saderek bangsa muncara urang mah menteri-menteri atawa balad-balad eta raja kurang leuwih 50 jalmi anu baris ngawal eta kapal nyana oleh Sutisna ngadamel surat. Dina suratna ibu, bapak, gelis, Aisyah, bantu doa. Akang moal wakabisa muling dipertahankan kurang leuwih lamina dua sasih deui. Alhamdulillah. Sarang ibu, bapak, sing hade eta bojo abdi Aisyah. Sing hade putra abdi titip. Ibu kudu tanggung jawab. Teu ngarti lamun aya kitu kieu bojo abdi sareng putra abdi. Tah dina saratna teh kitu teras diamplop rapi dipasihkeun ka balad tentara anu 50. Eta indung terena lantaran nyaho Sutisna ngiriman surat pala saderek. Ya balad nu 50 dipasihan makan-makan ku indung terena dibere minuman-minuman. Akhirna dulur marabo. Bener jelema nu sok minum abo. Waduh. Abo. Sebab dibere nu keras minumanana. Dulur barang majehna mabok inung terena nyen surat. Bu, bapak, doakeun. Abdi ngahareupan musuh anu teu kinten hebatna. Ngan ibu jeung bapak lamun bener-bener karunya kanu jadi anak. Ieu peperangan moal bisa meunang sebab aya panyakit anu kudu dipiceun. Ibu, bapak, ieu abdi Sutisna. Lamun ibunya angka abdi panyakit picit panyakit anu jadi panyakit anu bisa ngajadikeun bahaya akibat bojo abdi bu. Bu pesen bojo abdi ngaran Aisyah asalna ti leuweung piceun deui ka leuweung eta anu jadi panyakit nu jadi biang kerok abdi peperangan geus susah payah lelah. Barang ditingali dina impenan si Aisyah teh rupana wungkul manusia jelas eta teh urang leuweung piceun bu. Ibu ulah nyaah ka incu piceun pala saderek di amplop rapih eta surat barang beres eta di amplop para bapak dirapihkeun. Anu mabok tea nu ngantongan surat nu ti Sutisna suratna dicokot diasupkeun nu eta diganti surat eta manusia jahat nepi ka lebet dingdi. Ai Sutisna mah aman we berangkat tos panu 50 ngirim oleh-oleh barang dongkap ka ditu waduh rame anu mapak. Cek raja mana Sutisna anak kaula Gusti rupina teu tiasa muli patali teu acan aman. Masyaallah ieu oleh-oleh pohara amat ieu. Aisyah tadi geus salaki maneh mau oleh-oleh. Eta Aisyah Pak sareng putrana. Pak, ieu aya saratna di Sutisna. Alhamdulillah.
Rupana habarna habar beres sih. Barang diaos kuramana pak. Kuramana kaget sarang ibu. Ya Allah ya Rabbi. Eta ibu ramana hari-hari tak kene cipanon ngocor. Tetegamat ini jen Aisyah kalayan anak. Dina suratna ibu bapa ati bahaya lamun pamajikan abdi teu dipiceun. Aduh. Sutisna. Nah bahaya mah. Pak. Cek Aisyah kunaon bapa barang ngaos surat dugi kanan. Cilaka. Teu nurut ka anak bahaya anak sorangan. Diturut anak teu teuingeun sutisna mah. Aite didenge ieu surat sok sieundanya. Pak, hay kitu kumaha eta surat Aisyah? Ibu asara gagja jantung ningali anjeun. Panangan anu sakitu repotna teu gaduh. Mana gaduh murang kali. Ayeuna anjeun ulah ngarasa dipiceun ku bapa geulis. Hari bapa maka anjen kedudu kalayannya. Dakanya ataan buktinya surat gelis. Dan anjen kekudu dipicen dari asal kilowong pun bisa balik reka lo. Pala hadirin bruk nangkuban Aisyah. Ya Allah ya Rabbi. Tengkainya. Leheng weh. Para temahan kebari jeng anak. Tapi ayo nak lengan buntung bari ngarawatan anak. Masya Allah kumaha pisah kumahan. Gelis. Wayah nawe. Bapak lain pun tekarunya. Dan ieu teh surat kisalaki anjir. Eta Aisyah teh lain ngadahar oleh-oleh. Diaiskeun eta anakna pala sadere. Sadayana para patih Banjir Cipanon ningali Aisyah ditumpakeun kana kuda diaiskeun anakna. Utak-utak we leungeun. Bu. Hampura abdi beuleuh beusi loba dosa. Gelis. Dihampura ku bapa. Sakali deui anjeun ulah ngarasa dipiceun ku bapanya. Dibawa ku balat pakaleuna. Pala saderek ibu ramana eta mertuana dugi kaku golencengan ningali Aisyah tetegah. Sana jandina eta surat urang leuweung atawa sato dianggapna Aisyah tetep. Eta Aisyah sapanjang jalan ngocor Cipanon mana anak diceritan jerih. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tir yaqin agya wa mitahi babil yasan sayyidin Muhammadinil Mukhtar walihil akan wa sahabil adyan agadani amilahi wa ibtoli. Buasna manusia jahat napa lamun lolos tina agama kita Gusti muga nang tayungan Gusti. Neng, cek nu nyanak wayahna ulah boga rasa bapa nu miceun da bapa mah parentah geulis. Nya cenah pak ulah kebih teuing pak bapa mah darma diparentahnya geulis sok di tengah leuweung anu luang liwung. Neng, hampura bapa kabur deui patih kabeh dina kuda. Tinggal Aisyah di tengah leuweung pejak dengek sareng putrana. Aduh Gusti, muka Gusti manang tayung.
Dadah teuing Gusti muka netepkeun kana Imam Islam abdi. Berat hujan agung. Aisyah sasoloyongan paku hayang nyuhan anu jadi anak. Kapaksa Aisyah sakumaha doma pakieu supaya ieu anakna kahalangan ku awak manehna. Ulah kena hujan. Dulur nyusuan sagala di leuweung ta hujanan kaanginan Aisyah. Gusti. Perbuatan manusia nu lolos tina agama, perbuatan manusia nu jahat teh kitu. Metak manusia teh kudu dieusian ku agama. Para bapak sadaya, Aisyah beurang peuting. Iwati ngejerit marakan langit ka Allah. Banjir si beungeut ku cai mata. Aisyah cimata nepi ka lebah campur jeung getih. Pala saderek kokoronangan ngengelek anang eta Aisyah di tengah leuweung. Kulantaran maklum di leuweung Aisyah oge kadaharan dangdaunan bae saat ti susu. Allahu Akbar. Ti susu saat mana panangan buntung kasep nasib anjeun kumaha teu kacaritakeun Aisyah anu susah payah di leuweung anu keur kokoronangan teu gaduh panangan sapotong deui diteuteuk teh ku batur katambah-tambah bari ngarawatan anak susahna teu kira-kira kacaritakeun kajadian Tisna ngirim surat bade mulih nagara parantos aman. Eta Sutisna dulur ieu oleh-oleh kangge Aisyah. Cocokan kangge murang kali anak aing mana pateuing geus gede amat ieu anak aing pamajikan aing meureun geus beuki geulis amat. Sapanjang jalan Sutisna geus kaimpikeun hayang geura tepi hayang geura kapangih jeung pamaji. Barang mendarat ieu kapal para saderek parantos ngarengreng Ibu Ramana. Turun Sutisna tina kapal, "Duh, mana Aisyah sareng putra bu?" Ibu nang ngeuleuh. Bapana kaget, "Duh, mana Aisyah?" Cek bapana Sutisna. Eling maneh apa teh eling? Pan cek Sutisna bapa make nanya eling atawa teh eling? Wajar jelema balik ki mana mah sakian bulan nanyakeun anak pamajikan bapa eling atawa teh eling? Sutisna. Maneh ngagero-gero anak pamajikan eling apa teh eling? Cek Sutisna bapa eling atawa teh eling? Wajar abdi sakean bulan aya di nagara batu. Peperangan anu sakitu hebat napa? Kamana ya Aisyah pak gerak keluarkeun kamana? Paladirin iramana beureum pamunteuna mejar meneng-meneng larayatuna. Yatimira mejar meneng-meneng lara yatimira dedeh teuing Sutisna maneh teh nanyakeun anak pamajikan anjeun padahal dina atas perbuatan anjeun anu pohara hianat anjeun teu na eling na teh eling bapa teh rek nanya deui sakali deui ka anjeun cek Sutisna pa ulah nanya ka abi abi mawaras kalayan eling
Tapi bapak, nah eling, nah tahat eling, pantes kuring nanyakin anak pamajikan balik di mana-mana, iya deh tos perang. Sutisna, suratmu jadi saksi. Dina bunyi surat anjen boga rasa nyen surat pamajikan anjen itu dipijan. Dina tanggal sanu bulan anu oleh-oleh jeung surat tak kieu bunyina. Naha manjen rek ngaku, naha moal ngaku ya surat teh perbuatan saha? Para saderek leuleus sutis. Marang ditingali ieu surat teh tengah tulisanana. Ka pamajikan raja teh apa? Ya jelas tulisan-tulisan pamajikan raja. Ya dari apa? Kamana Aminah dipiceun? Da parentahan jeung titah kaleuweung dipiceun. Allahu Akbar. Para saderek sutisna naik kuda ngajrit maratan langit, lulumpatan neangan Siti Aib. Para saderek diudag-udag pertama-tama henteu nampi ku ayana Siti Aisyah ningali kana eta serat anu palsu ti indung terena nya. Alhamdulillah Siti Aisyah oge kalayan tenget kana seratan-seratan ibu teren. Anu akhirna alhamdulillah Siti Aisyah dugi kacana ku Raden Sutisna sareng pala putrana anu nuju sangsara. Saparantosna kitu Allah anu maha kawasa, Allah anu langkung kuninga, kana kasobaran manusia jeung kana katawakalan manusia anu akhirna aya suara lir ka dia geledeg. Barang saparantosna ka kuping suara geledeg anu akhirna reup poek sama sakali Raden Sutisna teu ningali naon-naon. Barang akhirna beray deui dugi ka caang, alhamdulillah Allah anu maha kawasa Siti Aisyah ieu pananganana dugi ka dua-duanana aya deui. Namun katingali kalayan kaciri ngenteng dina labah sikuna. Anu akhirna Raden Sutisna nangis. Nangis bari jeung sujud syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Kalayan Siti Aisyah oge anu pinuh ku kasukuran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Allah anu maha kawasa dugi kalabah pananganana secara biasa deui. Anu salajengna para hadirin saraya, teras Raden Sutisna ngarangkul ka Siti Aisyah sareng ka putrana teras ditaekeun deui kana kuda. Raden Sutisna teras angkat, maksudna bari mulih ka karaton anu tempat mantena kalayan diantos ku Ibu Ramana sareng ku para patih oge ku masyarakat pada umumnya. Anu salajengna Siti Aisyah jeung Raden Sutisna kalayan anu ngantos sanes sakedik masyarakat kalayan raja oge, maksudna hoyong ningalikeun kana jejak langkah Raden Sutisna, apakah bener nyaah ka pamajikan, apakah memang bener perbuatan anjeunna. Barang tongkap Siti Aisyah jeung Sutisna masyarakat makabeh pada bingung. Ibu Ramana ge pada kaget ku sebab ningali Siti Aisyah pananganana kenca katuhu kalayan aya deui.
Namun salah paham Ibu Ramana dianggap eta lain Siti Aisyah. Barang katingali Raden Sutisna nyandak hiji istri kalayan aya pananganana, ieu Ramana si raja ngamuk anu teu kinten. Basana Sutisna, anjeun ngaku-ngaku nyaah deudeuh ka pamajikan, tapi kanyataan anjeun teh geus mawa deui hiji awewe. Saur Ramana teh anjeun teh kula ngajar. Pengkhianat anjeun awewe mun kitu jalana. Barang raja dijagaan ku sakabeh para patih, para pengawa. Raden Sutisna teras lungsur. Basana Raden Sutisna Ibu Rama. Sapirakuna Ibu Rama teu terang ka Aisyah. Teu bisa sebab minantu aing mah eueuh leungeuna. Teras Siti Aisyah. Nggak jawab ibu bapak, iya leres abdi Siti Aisyah. Namun Allah anu maha kawasa, abdi dugi kalabah mulih deui ipanangan abdi, ku ayana persanding Allah subhanahu wa ta'ala. Bilih ibu sarang bapak teu percanten mangga tingali ieu tilas. Lemek Ibu Ramana. Kaget anu teu kinten. Banget kubungat sadayana masyarakat terutami Ibu Ramana eta si raja nangis teras nyanyak-nyanggap dan sujud syukur karena kamurahan Allah anu maha kawasa memperhitungkeun manusia anu sobar anu tawakal oge sabalikna Allah memperhitungkeun ka manusia-manusia anu lancang kumawani ngarempak kana larangan Allah. Teras ieu Raden Sutisna banget kubunga. Nah hariring we. Dana tewa fadilna ke kalbatri ajmala fadolat. Ku adipila wakimulilah. Duh neng gening tengana gelis lir bulan purnama jadi buah hati anami dedeh kabina-bina munta emut kana kodar tinang tos anate sasar aduh neng masing kasobar emut ke nasib jengkodan. Pala hadirin, ia si raja bunga-bunga anu amar wata sutak. Sakabeh masyarakat bunga anu taya hinggana. Ningali Siti Aisyah gini geringit lengkah perak kalayan pananganana parantos dua-dua nana kumplit ayah sadayana. Teka caritakeun Raden Sutisna sareng Siti Aisyah telami dongkap serat ti karajaan anu dibantu ku Raden Sutisna teh seolah-olah meureun eta teh Ramana Siti Aisyah. Kalayan inung terena baris mapageun raja anu anom Raden Sutisna. Ya alhamdulillah cunuk kana waktu ninggang kana mangsa. Raden Sutisna siap-siap jeung Siti Aisyah sebab ieu karajaan anu dibelaan tadi ku Raden Sutisna raja bade masrahkeun mandat seolah-olah nek masrahkeun kekuasaan ka Raden Sutisna. Puluhan ribu manusia masyarakat sumawana tokoh-tokoh masyarakat kabeh para menteri kempel sadayana oge di samping eta sakabeh manusia-manusia anu buas tukang pencit tukang silat tukang sagala-galana seolah-olah algojo-algojo kumpul sadayana. Para saderek barang telami dongkap Raden Sutisna diringku sakabeh para menteri kalayan digandengan ku Aisyah manu gelis
Jadi gringit lengkap perak kepatna manising kertip eta raja bingung taya hinggana ngahuleng ieu si raja teh mikiran dina ebutanana meni jiga asa anak aing anu baheula teu aya. Tah para hadirin sadaya gancangna eta riwayat Siti Aisyah teras mayunan masyarakat anu puluhan ribu manusia. Algojo sadayana kumpul. Teras Raden Sutisna nyanggakeun salam ka sadayana masyarakat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dijawab ku sakabeh masyarakat oge ku sakabeh para gegedean, para menteri, sumawana ku para tokoh-tokoh masyarakat, baik ku para alim ulama. Sutisna teras berpidato. Anu maksudna ngajak ka masyarakat supaya di negara timul subur makmur aman gemah ripah wah jinawi. Tingkatkan amal ibadah urang terhadap Allah, oge tingkatkan pembangunan. Supaya barokah amal, supaya baralika alam akhirat, bijak jadi selamat dunia rauh akhirat. Urang jadikin ia negara, negara anu baldatun tayyibatun warabbun ghafur. Disambut ku masyarakat anu pohara bunga anu taya hinggana ye hiji raja anu anom anu barisnya gantosan raja anu enga anu sepuh dina cacariosanana anu kahartos pisan ku sadayana masyarakat. Namun aya pamulut masyarakat saparantosna ye Gusti Raja Anom cumarios hoyong ibu rajana ibu Siti Aisyah supados berpidato wa ima sakaliman atawa dua kalimat. Pala dirinan wairna ya Siti Aisyah mayunan masyarakat anu seueur mayunan tokoh-tokoh nu terkemuka mayunan sakabeh para menteri eta jalmi kabeh panona ningali ka Aisyah sakabeh tokoh masyarakat ningali ka Siti Aisyah teu aya bosan. Barang deres Siti Aisyah nyarios mani sakumaha gaang kacincang teu aya nu nyarios terkecuali manusia anu batuk memerun. Barang Siti Aisyah nyarios assalamualaikum nyangakeun salam kagamaan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pala hadirin ceuk Siti Aisyah anu anyar pinangi asa banjar karang panglayungan deudeuh teuing. Ieu kaula teh nami Siti Aisyah. Bojona Gusti Raja Anom Raden Sutisna. Nyangakeun samudaya kalepatan ceuk Siti Aisyah. Kaula bisa silaturahmi, bisa tepang tinggal jeung sakabeh dulur kaum muslimin muslimat. Di masrik seolah-olah duwi ka maghrib umat Islam adah dulur kulo muslimin ikhwati umat Islam teh dulur ku ayana Islam kudu daek kudu putih bersih tapi aya oge sawarehna umat Islam anu hasud kalayan jahat timul pikiran sirik jeung pidik. Tah ieu pala hadirin kumaha ilamun ibu panjang lebar cenah cumarios akur wakur sadayana. Bu mangatras kieu ibu teh kagungan dongeng kumaha lamun ibu ngadongeng heula sae cenah bu mangga kieu cenah deudeuh teuing ka masyarakat ibu rek ngadongeng ye punten baheula teh aya hiji raja. Hai raja teh cenah kagungan putra istri mung hiji-hijina. Hai jenenganana cenah eta teh putrana teh Sami sareng ibu Aisyah. Ti
Ibu na teh deuh nya ah da kagungan putra teh hiji-hijina. Nah, dadak sakala akhirna teu damang ibuna. Barang teu damang ieu si ibuna dugi ka wales teu damangna. Nyaeta atuh da teu aya nu anom teu aya nu sepuh da aya umur mah Allah anu kagungan. Para hadirin gancangna riwayat teh dugi ka pupus ibuna teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Atu Aisyah teh sedih sajabati jeung Ramana we dikukut ku Ramana. Anu akhirna Aisyah teh patuh. Deudeuh. Emut mah emut we ka tuang ibu anu parantos ngantunkeun. Sajabati pasrah sumerah diri zahir batin ka Allah Taala. Saaya-aya sareng pun bapa we. Namun ieu bapana teh teu kersa kagungan deui bojo. Saur Aisyah siang kalayam nengi. Sok nyarios Aisyah pada apa teh anom keneh. Sae deui kagungan bojo. Sugan we atuh nyaahkeun ka Aisyah. Kitu ceuk eta riwayat. Kulantaran didorong bae ta si Ramana teh ku Aisyah dugi kalabah milari istri deui. Kaleresan. Menak hiji rana kagungan putra hiji. Nyata upami telepat saana. Yah kagungan putra istri. Sapantar sareng Aisyah teh. Daemutan si raja teh hayang pada-pada mawanere. Gelis. Cek raja coba liren heula cina idongeng teh. Idongeng asa neuteut curuk dina pingping. Itu dongeng iraha itu. Oh punten we Gusti Raja ima dongeng kapungkur. Sanes dongeng ayeuna. Oh mangga atuh teras. Cek masyarakat we raja ulah dipegat. Ieu dongeng-dongeng baheula. Eta Aisyah teras. Nya eta barang tos nikah teh deudeuh layeut deudeuh nya ah ka Aisyah malum atuh da inung tere. Malum atuh da dulur patah tereang. Beki lami, beki lami, beki geuleuh, beki ewa. Heuh we, aykeur aya raja. Cek nu bohong teh mah kalisa-lisa ge dialaan. Neuh, ai si raja teu aya ramana. Kaleresan aya undangan ka luar negeri. Siti Aisyah pinuh ku kasedihan, ku kasangsaraan. Sebab pikiran inung terena jeung anakna jeung si dulur tere teh moal kawaris ieu nagara, moal kawaris harta kakayaan kagungan ieu si raja lamun putrana Siti Aisyah masih keneh hirup. Jadi ngaluarkeun reka pedaya, reka akal pedaya pinter. Jalan kumaha bae Siti Aisyah teh maksudna supaya korban. Raja. Ieu dongeng teh dongeng baheula apa dongeng ayeuna teh teh? Baheula. Baheula cenah. Ieu si raja geus gabagebeg bae damani asar riwayat manehanna sorangna. Malah inung terena aya para sederek manikos bubuhi jantung pamenteuna geus teu aya getihan. Ieu dongeng sanajan nyaritakeun dongeng baheula tapi asa asa dongeng kamari. Seolah tingkah pola di ieu nagara. Anu akhirna kumaha para hadirin? Teraskeun? Teras cenah ibu mangga. Punten we cenah Gusti Raja ngan megatan bae. Nah, anu akhirna Siti Aisyah teh diteungeulan. Malah si inung terena teh dugi kalabah mangil hiji ogojo tukang pencit. Siti Aisyah meunang neungeulan teh. Malah persis cenah tukang pencit teh kata beda ti eta we cenah anu dipayun. Si horeng leres mah eta anu kapungkur motong teh. Waduh, tukang pencit meni kaget. Meni asa ditunjuknya an meni persis we cenah teh. Kos model eta tukang pencit na oge. Ngan punten cenah sanes tukang pencit ayeuna tukang pencit anu baheula.
kalarasan memang anu hianat ka Siti Aisyah teh dipayuleunana pisan ka logojo teh. Teras, nabu teras, anu salajengna eta Siti Anon si Inung terena teh ngobrol jeung logojo. Malah di kulian bangsa jabati artos cen intan berlian. Siti Aisyah dicokot di dapur, dipura-pura diajak kabur ku logojo. Tenyaho dibawa ka leuweung dulur-dulur, Siti Aisyah teh disangsara. Dihianat. Parang nepi ka leuweung si logojo rek meunjit teu wani, terpaksa dibuntungan leungeunna Siti Aisyah. Waduh, jelma kabeh pada godeg ieu riwayat meni asa neuteuk curug dina pingping. Kumaha alesan datang raja mah ka mana Siti Aisyah? Jawabna kabur cenah nyanak anggean abdi bapa. Siti Aisyah teh jelema teu bener, kurang didikan, kurang warah, kurang sagala. Padahal dulur bohong, Siti Aisyah teh dihianat. Inung terena geus teu aya getihan, logojo geus bingung. Sakabeh intel-intel anu diaya di eta nagara siap kabeh sebab ieu dongeng asal lain dongeng. Para saderek hoyong terang kangaran Siti Aisyah anu disangsara ku Inung Tere. Sadayana masyarakat hoyong terang, simkuring moal bisa ngadongengkeun lamun lain simkuring anu boga riwayat. Ieu Siti Aisyah kaulah. Naon sababna dibuntungan aya di leungeun Allah nu langkung uninga langkung kawasa tah leungeun kaula tah ieu ngagencang pala saderek ditingalikeun ka sadayana masyarakat. Masyarakat hudang sadayana, raja ngajerit meratan langit, Indung terena ditewak ku serdadu nu aya di eta nagara dibakekeng, logojo dihantem ku masyarakat sakaligus harita keneh acak-acakan peujitna ogoh. Jadi anu ayeuna ieu Siti Aisyah nerangkeun teh ieu salaki kula Raden Sutisna ti nagara anu. Dedeh teu inget teh bapana dugi ka gogoleran nubrukan nyuman ka Siti Aisyah. Masyaallah. Gelis teu sangka anjeun disangsara. Tah ieu bapa tilas motong. Da salami bapa di luar negeri teh abdi teu disangsara. Jadi pinuku kasangsaraan. Jadi memang manusia itu lamun kosong keimanan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Akibat kosong tina didikan agama, timul hianat, timul syirik bidik. Anu mawi ibu-ibu, bapak-bapak hadirin, pala putra urang didik ku didikan agama. Didik ku jalan anu sae, wa asyruhunna bil ma'ruf, gaulilah oleh jalan kebaikan. Sebab amun manusia kosong tina didikan agama, nyaeta anu model kitu timul pikiran hianat jahat, paling leutik timul sirik didik jeung sabangsana. Tamaka ku sabab kitu ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana, moga-moga diperhatoskeun ieu riwayat Siti Aisyah. Ibu-ibu, urang Bekasi, urang Tangerang, urang Jakarta, urang mana bae lah. Kul muslimin ikhwatun, umat Islam di mana bae dulur, mudah-mudahan diperhatikeun.